Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kepala suhu nih baru nongol. Ini nih udah di puncak Cibuga. Bismillah ya tuh. Ini mau bikin saung di Cibuga. Kita itu biar ada tempat neduh, kalau hujan, kalau panas bisa neduh ya. Itu katanya itu ditanya kalau bayar tuh saya kuncar orang dulu tuh. Itu tuar eta apa katna Pak Heri? Ulat. Tuh menu hari ini ada ikan peda, sambal terasai. Ada, coba ibu keluarin yang bau-baunya tuh. Nah gitu, racun. Racun ya. Nah, sayur azem. Eta mah lain sayur asem, eta mah yang si inem. Tuh. Semangat ya adalah karena geus beurang. Langsung macul. Tuh. Ari sinukna mawa teh? Mawa. Sok sinsan katinggalieun tuh sayur asem, patai, ikan peda. Ayo siapa mau? Ayo tuh. Sok sade tuh. Nih sambal teratai. Sambal terasaina. Sop lah. Yang gigi ompong mah jadi nggak bisa yang tua. Pengennya yang muda. Asal jangan pengen daun muda ya. Mang Godeg. Kadio. Poingan cangkir teh loba ieu di Nah aja kamar di kumahan. Mes teh mawa piring. Mang Des kadio. Kadio. Doyan daun muda. Jangan keterusan ya daun muda. Ada daun jengkol tuh. Disambal kayak emak wae. Kayak was emak kan itu. Tadi marada geus mulai teu ngeunah deui barang dahar mah teh. Ganceng teh teuing mun kapikiran mah hayang kaleuweung komo ayeuna kieu ye nyeun saung. Enggak kasih sade ge kan sade atuh urang. Hayang kaleuweung ya Da kamari dipicon sate kopisan. Cai enteh teh jadi cek si Bintin cenah geus cai harang wae. Jadi nyeun cai harang. Mang teh. Mana malah disebut bisa. Teu tadi na malan. Tadi tak saya sedihnya tadi teh. Balik. Kurang. Atahna kan gagaikan heula. Hayo makan sarapan pagi. Tuh gagaukan nu dihandap we. Ongkoh nama semenjak tas lebaran encan beli hayamnya tinnya. Di tas lebaran. Si Sarinem di sada tuh. Mang Godeg ka dieu euy. Ada aman meureun kan ini. Aman. Atuh jagung keur kieu ge. Mun geus dikatak ya. Kuning geus ade mah karek sereng ku. Geus dicabutan. Yuk ade ngeureun. Kalau pasti gimana? Mentas di. Oh naon-naon. Merenya maha carana iyo
supaya pepelakan kapetik hasilna kan gitunya. Ulah nyampekeun ka ngan kur capena wungkul emangna urang teu capek. Kalau nyadiakeun monyet. Nyuguhan monyetnya. Alhamdulillah we lah mudah-mudahan we. Ku urang kan diusahakeun ikhtiarkeun kan gitunya. Kajeun urang capek. Emak mau ti awal ge sarua jeung teu ngijinan emak kan ieu teh suatu usaha ikhtiar ceng teh kitu. Maknya uina cenah rek ngiu anjing kan mah dah henteu diliarkeun da di kandangan kan kitu. Moal mana naon dah henteu diliarkeun heuh mun diliarkeun mah nya wae ceng teh kitunya. Meureunnan jelema oge sarieunun kan ceng teh da lamun leupas mah lamun liar mah atuh heuh engkena teh ceng teh kasebutna teh anjing si anu kan kena teh kitu. Gitu. Oh cenah kitunya. Oh cen teh nya ieu mah kan urang ikhtiar cen teh usaha. Carana urang usaha cen teh kitu. Karek mah paham. Mun teu dikitukeun mah mal diijinan teh. Ini ojo hayuan nungtun anjing yang Mak disangkana teh kitu tah. Jadi ka urang capek cenah mana nu hidungnya teh? Ya. Oh nya kayak sama teh di dieu teh. Mana? Nya na kantong. Oh nu di dieu. Heeh, can di dieu. Dia mamba di muruh. Ya. Ada ieu darah dia. Nu di dieu meureun. Apa dina kan aku dapat ieu. Ayo. Cepet bae. Kemari kan putih mah loba keneh kok. hari wae lah. Maculna kasebutnya. Nah, Sair, komo materi mada eta mah senengna eta. Tuh, petai. Senengna Mang Sair mah sayur basi. Sayur nu kamari. Paling seneng. Bismillah. Salam inget. Oh, salam. Kudu ayeuna ngaradon salam teh meh teu kapohoan. Mun aya anakna mah melak di lembur. Loba di datar. Pona polybag. Kudu ti gitu mah wa. Mun kali wong. Benihnya aya. Ayo tapi aku tadi menang minakeun ti datar ke. Oh. Di tukang bibitna lumayan 35 polybagna. Naon? Daun salam. Boga. Sangkalna na polybag. Mantap juga ieu mah. Mun menta loba di leuweung aya mah. Oh. Lain nya polybag. Mun ngajual gitu. Di tukang bibit 35 polybag. Oh, Nah, udah sirian tuh. walah mending nyieun urang. Nyabut urang. Cabut nu di datar nu sagede kiara. Pot-potan. Kan urang mah dina pot di boga di tukangan mah. Pengulana Tuh belakangnya kebun jagung ya tuh. Urang mah da baheula ke di tonggok mah di bulan teh melelak dah urang mah jauh ka. Meltrasi. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Sangu teh heuras teuing ah. Coba teuing euy nyaho. Kino dina Megikom teh. Teu bisa dibalikeun. emang sih ada gitu, mah kadaharan gitu di situ. Buah naga. Agak apa? Laun cacangnya jemblak. Banyak dah aja yang terbentan. Melak dah. Ini malak jahe teh, ya mah mentak loba di tempat batur. Pan wis dari lobang cenah. Wis
terakhir di lubang ngisian poli masa au saya tetap urusan si gede Itu mah. wah korekan seperti nung gitu kalau minta bersihkan ngat ieu jahe teh tiga kalinya teh 80 cm per jagung deui Nyurunan ngali dina na HP biasa dengan di Cina tamlakna teh urang di dina kebon kipaku nu kitu tah nyabutna teh di caputan urang pulang ngalinana teh teu dijual tinggal deh jahenana teh dimbala juga nama eta mah oh meureun ibarat kitu tah ge Naon ieu ge urang nyabut nu kamari nu dina ten kandang anjing di handap heuh dicabut wae. Ngadugu kudu nu balana Hmm. jeung mah Anting ieu heuh ayeuna jahe ge dikore deui ulah manghair. ari loba duit heuh kore deui Teu kudu merenya. Kabina-bina coy ngasuh jangan kena teh kubur kudu ieu leneh nama kayak adi ngalage leneh anu sisa deh kamari si Dedi neangan barong jahe-jahenan gimana Atuh. Oh, di mesin heula mah. Usaha deh. itu mang teh oh murah jauh Ini belaan. Ada jahe mau mual ka kubur deh moal. Tahu pan marun cukup. mana yang kia Eta makanya kajan ge apareun tuh mata kita taruh tuduh ke batur ge heuda mangkajan tunggal ngaliwat ka apareun ngomong tuh. Jadi ti dieu cilok di ditu itu jadi ngarep-ngarep mah woi serep. Jadi aya porotok deui. calabutan Sempak-sempaknya. Mana ada nauhan ka dieu tinggal heula ka dieu. Nauhan kumaha eta jaran tuh gitu udah mah ka kubur deui teh jahe mah ditinggal itu deui. Sudah. Pasti jugaran ya jadi dia di ditu geuning ieu teh geus acak-acakan dia. anu maruncul meureunna di kali Mun di kali mah ngareuna di plakeun teh kudu make eta. Ah nya ngora kayane. Bahasana gitu. Hmm. Macam bini wayahna we. nyesakeun Lain digarpukeun jadi garpu mah. Ini jual lain mah. apa mang jahe teh enak Jadi tepu gua itu 7.000, 8.000 itu nyawan mana? Dalamnya mah ya. Tadi malah cai lamun geus aya nu di dahar. Mal kuat nanyak nanjak. nyata Orang pernah datang sakit. aduh sok nu samedag ngarit nu kitu saha Bismillah ya tuh kerja. geus teu parabotna pinahkeun heula Tegawir mah tah ieu tegawir. Nah, ieu tegawir. Oh. Itu gagaikan tuh. Lapar ya, lapar. Lapar ya, lapar. Cau naon itu eta? Hah? Cobangka. Oh. Oh.
Bisi potong bisi kaditu. Mending diangkat heula meureunnan Mang Blek. Lah kaganya eta ku ieu tu dia. Nanteing ta eta gombong Blek tuh. Geus kapeupeuk. Butuh. Si Sade nyokot di pasir. Heeh. Ari eta semena cukup itu. Sakit tuh. Sasa. Tuh. Pada mending bisi potong. Malah kaganya ku ieu mah. Tah aku ya. Tuh Blek lah dinya. Atuh da mun ku make tali mah di talian. Wah talina. Tadi suluh. Aling. Wah tuh kana mences na meureun. Wah, nyangsang. Tadi mah sugana pang-pangna ka beunang maksudna mah. Jadi semplak. Bisa diusapkan. Kudu loyo, mode geus mere deui. Heuh tuh ngirim jang ngomborong. Sampeun abi bisi. Bisi butuh. Ah, nuhun atuh. Jadi ditupan. Opat deui. Dahar mah godek atuh. Tanggo kasuh. Ikut teh Bang. Awas. Jemput euy tuh. Kade ih. Pas eta merilis tadinya teh. Acan, kan jalan. Hus. Gudubrag. Aya dina di kolong na karung. Nah, musim panjang. Gua panjang burak aing mah gua. Dijieun ke 3 meter. Tuh. Dia mah kayak laki. Ya kudu benang mah gimana ya? Gimana? Benang. Jadi mah Engke tingali heula lamun di kolong mah teu kudu. Jadi nama. Mun di kolong mah teu kudu beunang meureun. lamun eta bit lah. Ini kudu benang. Mun itu mah kudu beunang dangkena. Pang kagok. Ih hayang Titajong. Dahar emang tis itu yang sambal yang sayur asem. Yang gede tuh. Can hayang nah dahar suka kumaha gitu. Kali kasar sama. Ditumpukin. Maksakeun jeung urang. Mana sok balik ka lembur. Oh sok urang apa aja. Oh dan mau goreng mah balik merenya.
Tara. Tara nu di kandang mah meureun. Itu nu ieu. Taranya kunci kalau semua gede Aya naon bedewi. Hah? Oh. bukan nah dia kalau Ulah ditumpangkeun nu garing Mang Sair. Cidet det. Tuh. Asik. Lapareun Mang Black. Cacalangapan. Oh, engke jatahnya sore siang waktu ngopi. Ya, lucu tuh. Cidet det. Tuh seninya kalau di kebun. Ya, hiburan. Langsung ini makan. Tuh. Cidet det. Lapar. Nanti cacalangapan. Nanti waktunya ngopi zuhur ya. Kamu juga dikasih makan. Ya bayi ya. Tuh mak ya, petakan pas ketigawean. Jelas kan. Tuh.
Pelak cengek teh parae saware. Oh, iya. Nah, ini batas Pak Heri tuh. Ini punya Pak Heri, ini punya kebun jagung tuh. Jadi ini belok ke sini. Ini petakan ini nih ya. Ini segede ini. Yuk deh. Rehe itu manuk. Yang bawa pasir. Sakalian kaditu kadia mah nanti gemuk nu tilu karung bawa we nya euy. Mereka gemukan ieu cengek. Sade mun tai hayam bisa mah tai hayam mah meureunan 2 karungnya. Hah? Heeh, sakalian we tuh nu aya da di kandang hayam 3 karung. Ari pasir makan berat, ai itu makan enteng. Oh, itu. Can anggeus ngomentar di wae. Jiga emak. Tadi uing di lembab ini kan. Ibu atuh sekalian jeung papan jeung panggil.